Aduh. Popoe teh ngan kieu jeung kieu we nongkrong euy. Ai pengangguran mah kumaha deui ye. Ah, bae we nu pangangguran yang penting happy. Kamana atuh nya euy sore-sore kieu ye. Eh, kalem heula lah diuk heula sugan we aya. Ngajak gawe ya naon ye. Gitu sih teh. Eh, mana, Mang? Eh, Jat. Dewek neneangan di pos. Oh, iya. Bejana seneng geus datang di kota teh euy. Heeh. Geus lajang. Alhamdulillah kerek ya ya. Kieu kumaha kumaha? Kayak bisnis ya jeung Eh, dewek. itu bisnis naon ya? Dengek sih. Dewek teh kan geus ngaborongkeun domba. Oh. Bener ngaborongkeun domba. Kabeh. Eh, yang ulin ka kota. Kan cek si lain teh dahareun di kota teh ngarareuna. Lemah pisan. Ari tempatna area. Alus, Alus. Alus Si lain apa? Apa? Kan ngomong-ngomong boga duit henteu. Gitu. Era ka kota. Loba duit ye. Mana? Deuleu ku si lain. Oh, sia. Tah, lain duit eta teh. Duit kabeh eta teh. Duit kabeh, sia teh lain kertas, Gusti tinggal Alah gitu. bener teh tapi keresekan kitu atuh ngewa. Eh, usum kencit zaman ayeuna Eh, teh usum kencit sia teh. Aman nih keresekan gitu mah. Aman, mau kencit. Mantap, mantap. Ah, iya. Tapi kumaha kumaha ieu caritana ieu. Urang teh neneangan si Otong. Heeh. Ka mana ngejarkeun teh cenah keur kaluar kota. Oh, udah emang bener kalau ke ini perlu ini eta. Nah, dewek lamun si lain teh tah nyamper si Kokom, eh, si lain. Teuing atuh ieu mah harus apal bebek. Si lain ngageroan bebekna si Otong bawa ku si lain bawa jalan-jalan keur kabeneran bisa. Aduh, Mang Otong eueuh nya. Heeh, bener. Geus nah ngopi ngomong-ngomong uing teu boga duit, Bang. Eh, tenang, nah naon ge ditraktir ku Kabeh? Kabeh pokokna mah. Tuang naon? Eh, Asli. si lain teu percaya. Heeh. Ieu wajahna tinggal Ai, tuh. ayah teh nya. Heeh. Siap, siap. Ah, tapi jangan rai, rai ini teh. Ayeuna keneh, Oh, mumpung gitu. dewek loba duit. Heeh, bener. Mumpung pamajikan dewek ge ke tim gitu. Ka undangan. Eta teh Heeh. Bimumun. Eh, Bener, geus aya aman berarti. Aman, geus Tapi tong tarik Heeh. bebek aja. Bener, bener, bener. Jadi ayeuna teh kumaha si lain samper dua nana. Heeh. Kita guan di jalan, si lain nelpon ka dewek. Siap, siap, Bener siap. teh? Kayak dewek udah gak jalan, kayak di jalan indit bareng. Oh gitu, kita urang panggil di jalan we Tah, gitu. panggil di jalan. Siap, siap, Nya, siap. siap. Wing urang konfirmasi heula atuh. Hayu. Si hayu si eueuh, si Benar, nya. benar, benar. Ayo. Ya, kalau si lainnya. Mang cicing heula dari panggil si Bibi. Benar, benar. Mana kada di mana ini? Hah? Kada di mana ini? Dewek ada gua di pos we. Oh, iya. Biasa bari ngopi. Benar teh? Siap, Heeh. siap. Siap. Sugana rayanya. Heeh. Siap, siap, siap. Lah. Kan kade tuh ngerakeun di kota ye. Ngerakeun naon, duit boga Eh, dewek. Duit boga berkuasanya, dewek. berkuasa. Kawasa duit mah. Di mana-mana ge, benar? Siap, siap, siap. Lempang biasa ngalayang aing gede duit teh alah anjing. Aing teu loba duit ya. Keluar duit mah lempang ge asa ngalayang, asa siga Arjuna gitu. Tek tek tek. Sok ku si lain buru. Siap ngomong uing tadi. Buru geus teu tahan Oh, aing. siap. Dagoan sakedeu. Heeh, dagoan di pos. Uing telepon. Heeh, telepon ge. Alah. Sugan we aya lah bebene teh. Cobaan teangan ya ka imah cek kokom nya ceuy sugan we aya ieu. Aya moalnya dua nana ya cek kokom nya ceuy. Gusti kamu jalan-jalan ya euy. Mudah-mudahan we aya lah. Aya tapi muka ieu lawang aya meureun ceu euy teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, punten. Mangga. Kaleresan geus aya dua nana. Damang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bade aya peryogi kaleresan abi teh yos. Oh, aya naon, Kang? Eh kieu ye. Kan nembe teh abi teh pendak sareng ayah. Nuhun. Kaleresan nuju seueur acis teh. Ayah teh janten ngajak ameng ka kota kumaha kaleresan teu? Ya, ari abi mah bisa wae sih. Tapi oge hayu wae. Ayeuna pisan. Ya apa muhun? Upami bade, wah abi diantosan atuh. Mangga tuh gitu mah abi uih heula tuh nya ganti atuh. Oh, muhun mangga mangga atuh. Abi ngantosan di mana atuh? Di mana? Maraosna nya. Raosna di mana? Tuh di payun wae atuh. Oh, Abi muhun bade atuh. siap-siap heula. Muhun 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 kitu nya diantos pisan ceuy sakokomnya. Iya, Aduh muhun. Gusti. Abi gentos heula nya. Muhun muhun diantos pisan nya. Muhun. Muhun. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Ah, alhamdulillah euy. Menang oge ieu ceuis jeung kokom daek oge alhamdulillah. Iko. Jalan-jalan teh ya uing ieu mah ye. Alhamdulillah aya. Uing tapi omat ieu uing bejakeun ieu ayah teh ayah ayah. Ku abi uing bejakeun ayah ye. Oh. Anu bandar teh ha beja. Akang juragan. Heueuh, geus apaleun si Kokom aya akang juragan teh ha. Benar benar benar. Ngajual rumah nuju si Raji cenah gitu. Ngajak lama ke satu. Mangga wae cenah. Ari eta anu bebene si Otong aya. Aya eta ge daekeun daekeun heueuh gitu. Geus pokona mah si lain mah nyaho beres. Oh, gitu. Naon-naon ku dewek nya. Nyaho-nyaho ku dewek ditraktir naon ge. Sagala rupana. Heeh. Tapi ngobrolna tong tarik deui. Nah, kumaha? Si aya cak-cak bodas. Heeh, bener tah, bener. Pun tua sasaha. Heeh. Tah ayeuna ku si lain ajak teh. Dagoan di jalan. Nya, kayak ku dewek. Ku dewek ditelepon si lain atau si lain nelpon lah ka deweknya. Siap, siap, Nya, siap, siap. Nelpon ka dewek. Kumaha? Mang, ieu geus aya gitu. Ready Nah, gitu nya. Jadi dewek teh henteu babarengan jeung si lain Oh, ka heueuh, kiri bener, ka sini teuing. Ya, bener, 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 Kayak bener. ketemuanna di jalan. Bener teh? Siap. Kayak heula tuh nya. Ah. Yang satu uing salin heula dah. Rapi ke kota kikieuan. Tahan hayang panggih nyinging kokom. Ah. Bener. Tapi oma traktir ya. Ditraktir beres si Jamin. lain. Teu percaya dewek Oh, bawa duit ya bener, teh. siap. Aduh. Uing yang salin lah tuh mah. Ya sok salin heula. Assalamualaikum. Ade, bener. Siap. Pan si lain nu apal tempatna di. Heeh. Siap, siap. Mang katelah, Assalamualaikum. Alhamdulillah segaya kieu ka kota mah. Kudu setelan era atau setelan beraku. Ah. Oke. Ah, jalan-jalan oke akhirnya ya. Ya bari jeung Ceuis. Jeung Cekokom ya. Ka kota. Gusti bagja. Bagja nama ditraktir ta eta. Gusti. Ayeuna mah urang ada ngagoroan destinasi empi ah tadi urang teh ngadenge urang geroan we ieu mah. Cek kareuresan aya di dieu. Mana? Iya, abi teh bade ngawartosan ieu tah. Naon? Tadi teh abi teh ngadangu. Ada mau naon? Bade Ah, teu gaduhan artos si Kang Tim Oh, mah. kamari dibayarkeun, kamari nuju ngenang artos. Oh, bade ngayakeun ka abi, mana sama Sanes. Sanes, mau saha? Ah, randa nu dua teh ya. Si Ceuis sareng nu jeung deui teh tah. Teh Ceuis teh kapok-kapoknya. ku empi dicanakna aya nu ku Kang Beuri. Astagfirullah, aduh ayeuna di mana ayeuna? Aya aya di ditu bade angkat. Aya Cimumun di wartosan teu? Tacan. Ah, setidaknya tuh kapok-kapok itu kudu bener-bener tenggeul dijiwir engke mah. Moal mana nya tuturkeun? Nya, tapi engke mah ulah ulah waka dituturkeun. Potong wae grebek tuturkeun heula namanya eta kapanggih langsung we, jebret langsung nya. Leresan. Eh, Cimumun tadi naon? Cenah isi ieu cenah kamari ngajak saki abi geura kamu. Aduh. Jeung randa Emang boga duit gitu? Kan tadi teh Kang dua teh gaduh. Iya, bawa apa nih? Kumaha tuh? Oh, ieu mah tuturkeun heula we cenah aing tuturkeun heula. Ah, apa saha? Tadi ngadangu pas ngobrolna sareng Upina di kos. Saya mah cuma tuturkeun heula we urang langsung Urang urang dieu manehna senang ngaliwat heula. Nya, ulah tuturkeun Ngaliwat nya. ka dieu mah cenah. Ya ka dieu teh. Duka tah. Kalau kalina masih gana mah henteu. Cuma itip-itip heula we Ya, nya. kayak ku abi dah abi terang. Ke wartosannya. Siap. Nah, ajakannya ya, atusan di dieu nya, obat Ya. ka dieu nya. Ya. Kabeh atusan di payugaan nya. Nya kudu ka awe batu nya. Itu urang geus bingung tadi oge. Mentarasi kok kadang uring-uringan. Kadang ngomong rek ka mana? Paribasa bisnis, bisnis jeung kamarina bisnis awewe geuning. Sarua we lieur Eh, salaki abi kamarina ge. dicarekan ah ku abi, mamawa empi, nyaho empi teh. Oh, Teu sarua. gawe, aing mamawa randa kacida eta. Karena meureun cigana mah rada araus, meureun cigana. siga nama. Ah, patut jadi kena urang teh mata kawin ku si Kang Empi oge. Tapi kan ayeuna mah lain deui kan urang geus karolot ceu meureun. Ayeuna keur gede duit siga nama. Biasa deh mun gede duit mah sok kitu tah. Kalau datang tingali dijiwir ditekel kana mah nyaan mah bobodohan bener kudu abi mah tingali. Diajak kan urang ngaras sarwana heuh. Urangnya bawa sok teh waktunya waktu itu teh cakap itu watosana. Sok urang tua di dieu kan. Duh, si Ece teh ka mana? Bisa pisan telepon teh. Assalamualaikum. Ceis. Waalaikumsalam. Ayo atos ya. Atos. Ayo atuh orang ka lapang. Sedang di lapang teh. Mana? Oh, etanya. Oh, muhun itu. Kaget kan terus aya. Muhun. Harus siap? Apa? Oke, siap. Ayo atuh. Bos. Kumaha eta seharian, Bos? Iya, kita berangkat. Hari ayeuna wae tenang diam. Siap, kita berangkat. Muhun. Ayo atuh. Sabar, siap lah. Pokoknya mah beres. Geus pada jalan ya, urang mah jalan. Si istri Kang Meri jeung istri Ipit aneh digerebek deui aing mah resep. Soalna kamari aing geus nyeri hate. RT teh jadi tah aya ceuk itu geus pada berangkat. Di mana? Itu tos pada. Ayeuna. Ayeuna ayo. Ayo ayo. Kamu jalan ka dieu. Ka dieu we. Ayo ka dieu. Cuma ulah ulah waka di eta nya. Ulah waka cuma amat ulah waka di luar urang intip heula we. Sebenarnya buat salah satunya itu pamajikan, minta duit teu dibere nah. Ayo nyampe, akang, ayo urang ka lebet. Siap, ayo. Iya. Tingali geura. Lah ieu ayeuna mina mall-mall teh. Oma ngisinkeun ieu. Subhanallah. Naon naon. Ulah ulah anu jam ieu ah. Berat-berat aing. Moal moal. Ieu teh geus meunang ngukur. Moal naon? Moal batur ge tinggal itu naon. Cek naon jorok-jorok Moal. Tingali anu jelas ieu teh. Akang, ayo atuh urang jalan ayo. Geus mah di dieu we sareng. Eta wae. Siap. Aduh aing. Keduaan-duaan deuleu. Bener aing. Lah, meri mantap gitu. Aing. Jadi atuh akang ieu mah balanja we. Pasti ngomong kayak gitu teh hayang pokona mah balanja mereka gitu. Balanja naon wae akang? Ah, naon we lagu. Kepuasna? Akan dibayar gitu enak. Kemana jalan aneh ini? Serius, ini serius. Tuh. Apa gerak mah. Apa sok ieu pake heula. Tinggal di bisa di kete sok. Kumaha nih? Di lamot gitu mah. Sok seger jadi seger di lamot. Di sorangan. Tiisnya. Bukan di lamot bohong. Ayo, oh, bukan di lamot. Rupa-rupa nu kieu di lamot. Ade. Kacau. Ayo. Ah, aing makan pada Ah, biar ya. Cek mau pesan naon cek ya. Yuk. Wah, aya nu ngajaga geuningan malah neng. Heuh, dah. Maklum. Ah, itu kan dulu. Oh, udah ya. Oh, mantap, mantap. Itu aya di daya itu aya nganggur. Ieu di kieu teh aneh. Heeh, di kitu. Gitu. Heeh tah. Sedang nganggo bapak. Alah, alah, teh, mak, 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 mak. Malah, Ayo. Eh, akang pada belanja anu mana ya? Ampun we neng lah milih. Parahnya. Nah, baik itu balik di jalannya. Oke, santai udah lumayan. Oke. Oh gitu, ada gitu teh kumaha ah, dia juga gitu akang mah alah gitu. Ayo cais kadenya. Oke. Cais teh yang meser naon gitu, ayo milih lah sareng Kang Asep ya. Ah, neng tong tong ieu neng sabelah-sabelah ieu mah neng. Anu aya dua. Aya dua ieu mah Kudu contoh. sapasang kan sepatu teh ulah sabelah ieu. Ieu hiji geuning teh. Banyak enca hungkul neng katuhu hungkul. Mama hayang ka mama abi mah. Tong anu sok balanja lain ulah nu sabelah. Ieu we. Ah, bisa ayo neng. Ah, ieu mah bucak murinong neng ieu. Asli tingali. Bucak murinong. Nah, asli teh bacaan demi Allah asli. Neng kokom mah isin akang Mah geulis nya. Ah, kita mah cinta tuh neng. Aduh, nyata satu iya we abi mah nya. Oh, sok nyanak nu hoyong neng. Nyanak tong sungkan-sungkan. Nuhun mangga. Atas eta wae. Oh, nyanak. Yuk. Ah, kacamata aralus banget. Cobaan aku. Oh, ieu. Kan. Meunang cobaan. Meunang ieu cobaan hungkul mah. Kasep beda kacamata. Ya, Akang mah harideung neng. Nah, Cing aya apa? Aing euy ubar aya Kacamata. Kacamata ngan aya watangna hungkul. Ah, jangan naon watangna hungkul. Mapan kacana mah aya urut jandela di tukang. Alah. Ayo akang teh Apan ditegdegan neng aku dirada dia. Maklumnya orang lampura yuk yuk. Ada sepatu. Jadi ngomong naon cari. Sepatu pilih nu neng suka. Ini coyong geser. Resep abi. Nah, Tingali. Sok ini sapasang. Sok, terus saya. Akang bayar. Iya, Bah, ningali Bah tadi. Oh, gitu. Nah, Tanang domba wah. Ah, heueuh dapat lima lebarnya. Lebar. Geus bener lebar. Udah make tarumpah. Amannya. Kan? Sok milih mana nu suka. Sok. Nah, Iya mah bener cocok sama abi. Saya eta mah saya pisan, Jais. Milih. Ayo ke naon ge saya. Ayo atuh. Sok. Langsung. Pokoknya Udah. kali itu yuk. Yuk. Ayo. Aku bayar aja aku parkirna ieu akang bawa ieu na bayar. Neng akang mah teu ngarti itu, rencana katos Sok salah. Nah dikeresekan akang. Lain di situ pencit. Tah kitu ayeuna mah juk. Deui atuh aa tuh di deui. Tah, Deui geus hasil. Ai sapatuna Oh, aya. enak, enak. Salah, sok. Nuhun nya ieu bayar heula. Sok bayar heula. Akang atuh di payun atuh nya. Di payung lah. Nuhun ya, Jais ya. Nuhun, sok. Abi mah hoyong ieu, nah aduh bener. Atos, asup, sahuran deui we atuh anu eta bener. Asik ieu mah. Eh, kok ieu masker mah bener pernah dipake bisa hoyongnya. Padahal tuh acan. Iya, kamu jeung lapar, kumaha Ceu Euis suka sama heula. Nya hayu aing mah. Nya, ari Kang Kokom ya pan di rumah. Kan itu robokan. Misalkan Ayo. Abah menang loba gimana? Ceu Euis. Ya, Rek mang naon Ceu Euis? Kokom. Naon ya? Masih awe. Oh gitu. Pilih, pilih Ceu Euis hoyong naon gitu. Naon abi mah. Jelas. Saya nu seneng teu? Ya, aman berarti nya. Si aing ngobrol-ngobrol gitu. Eta we nya di kayak ah mana naon. Ah, laos. Eta bisa wae. Mahal, wae mahal. Iya mahal masalah. Naon? Aduh bener. Bener. Hayu atuh. Ceu Euis serius bisa. Wios Nah, alhamdulillah. Bisa ira ada di kampung mah hese. Gratisan omnya. Eta. Terus saya harus cukup om lah. Ngeunahna ieu mah beda. Pang-pangna teh gratis. Nah. Ah. Akang sehat. Akang bener, akang sering-seringnya. Nah, sok atuh akang bade milih nu mana? Ah, mana we akang mah kumaha neng lah. Sama wing we terima jadinya. Heeh. Nah, sok atuh pesan. Siap. Urang duaan ah kalau we tinggal. Oh gitu rek teh wae. Aing ke bawah dahareuna mah. Ih. Kapeureumpkeunna naon? Ka dieu. Oh. Kedap nya nya. Oh, iya. Sabaraha? 150 mah ih. Moal ngerakeun. Eh. Oh, atuh. Di lain kalau beda. Heuh. Aman heuh. Nah, gitu we urang teh nya. Ayo, Neng Kokom. Ayo atuh. Urang ngantosan di mana Neng Kokom? Ceu Euis mah sareng abi atau pada ngiring ka luhur? Sareng abi we nya. Ieu we rencangan. Kira aku nyalira. Pas urang teh selebritis, dua-duaan. Alah. Kan luhur, Pak. Dua-duaan teh. Urang ada di luhur tinggal. Alah, Neng ulah anu luhur teuing, Neng. Ah, pala lahur. Ngeunah, ngeunah akang. Ih, sieun ragrag. Sae. Atuh ieu teh jalanna, Neng. Eta da di dieu. Alah. Ieu teh Neng moal naon, Neng? Moal. Nyepengan, nyepengan. Ini pengan ieu. Alah, alah. Kade. Allah. Eta tadi sakit. Munduran, munduran. Malah gitu. Anak aing. Ieu teh aya nu narik, Neng. Tanggana sama Otomatis akang ieu mah pasti kira modernnya di kota mah nya. Ka kota raja gitu di bener-bener ular naik teh kadang-kadang potong ka raja. Alah, atuh cowok. Bobot akang teh. Geus ti bobot teh ketinggal di Kutaraja. Tempat dari naik Beuki gucunur akang. Ceu Euis ini nu mun. Oke. Selamat sore kakak. Ya. Mau pesan ditanya? Iya. Yang rekomendasi di sini apa? Rekomendasi untuk yang pizza yang paling enak, ya. Cheesy lover kakak. Oh gitu. Kejunya tuh banyak sekali dan begitu nanti masih panas pizzanya, begitu slice-nya diangkat, meleleh. Mantap banget ya. Mantap banget pokoknya. Ceu Euis mau yang itu? Recommended banget tak? Iya, Bu, itu aja nggak apa-apa. Boleh satu? Iya. Untuk ukurannya ukuran apa? Maaf, maaf. Large mungkin ya? Iya. Nggak besar kan? Ukuran besar. Iya. Mau pakai ditambah ekstra keju biar lebih mantap. Mantap. Boleh, Pak. Boleh, Ceu Euis ya. Ini. Enak banget. Sip. Boleh. Baik, baik. Itu aja. Ya. Jadi 144. Oke. Maaf ya Pak ya. Oke. Uangnya 200. Betul. Terus? Oh, betul. Siap. Akhirnya tes kamu mulai. Ya. Oke, baik. Bapak, terima kasih. Oke. Pesan di mana? Tadi di payung ada lebih di dia bilangnya. Ada staffnya. Paling itu, Cris. Ayo, Cris. Ayo, dia, Cris. Oke. Cris, eh Cris, kamu di saat ada acara ini benar. Ada lu, motong teh. aya harapan atuh Mang Upi teh panginten. Deui atuh Akang. Nah, seneng naonna ka Mang Otong teh teuis teh. Rada bager we, rada Gitu. resep we ka Mang Otong teh. Ka Mang Otong teh. Padahal mah sareng Umpi atuh. Ada terkata acan jarum kuning melengkung mah masih bebas kan teuisnya. Da ada bobogohan unggul panginten nya. Laras eta teh seneng pisan ka Mang Otong teh. Oh, Mang Upi leuleus atuh kitu mah nya. Ah, Akang telat atuh datang. Oh, gitu. Tiasa meureun ceuis Mang Otong mah naon atuh. Gentos we ku Mang Upi alah. Atuh karunya. Tapi moal nyeselan gitu Mang Otong aman ya Mang Upi. Oh, meureun nya. Dari teu aya nya. Oh, nya leres-leres pisan. Atas nama Kak Wis, Iya, betul. sisanya sudah jadi. Iya, Pak. Boleh saya lihat dealnya? Pesanannya stuff cheese lover extra keju ya? Betul. Sisanya? Oke, sip, mantap. Udah? Ya. Ya. Diikat dulu mungkin ya? Boleh. Oke, ayo. Silakan Kak. Ya. Terima kasih. Sama-sama. Ya, mari Pak. Mohon, ayo guys. Sama pizzanya. Asik. Apa dia pakai tanya? Ada bisa gabis. Ada hati cuisnya. Oke. Tapi dia isi. Di sini aku cuis. Kegiat bukan meninggal cuis ya. Siap, ayolah, ada cuisnya. Oke. Mantap. Itu pada ke mana sih? Masih di kalbur pisan gitu. Hah? Tah, eta di luhur. Luhur. Jeung mau sakumbakanya. Kalau kieu mah mau teu balik. Kalau itu beres teu? Di belah mana? Belah mana? Sok atuh dudukeun yuk. Dudukeun, yang nyaho. Kan ada bener urang mah di tukang urang intip, urang intip. Lah, intinya. Tong loba ngomong teh urang intip we kayaknya sedeukeun tah. Mikirnya dia kamu pemajikan cuma diajak kamu. Nah, Palingan eta mau teh megah kieu. Palingan takutnya di dieu meureun. Tong deui pake duit-duit domba teh. Ya, duit domba teh beak. Ai, si kamu pi boga kitu. Kan dibayarkeun ku kamari. Palingan Itu ke pemajikannya. Pakai ka anak. Tingali. Tingali kecil. Pemajikan mah ini mah nungguan, Nungguan, ya, teu boga. Pokokna mah kontrol we Terus mah nunggu, maya itu tukang imah. Oke. Cis. Bah. Di sombong apa berduaan banyak di wae. Tah, ieu. Kenapa belah nengnya? Ah, jerona. Oh. Nah. Kayak di palsuan. Nah, iya buat dicobain, cobain ku apa sok ah. Oh, berarti dari palsu. Kayak moal aman, baby aman. Aman baby. Tong asa teh. Nah, si gaya adanya. Ah, tong dituang nih ah. Nah, kunaon? Iya, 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 iya teh. Keju. Iya teh keju mozzarella. Iya, iya, keju buang ngiring paduang. Moal emang kieu akang. Banyak ada orang. Ah, tinggal akang. Wing, ada orang. Sok cobian. Coba di masih lain pula. Iya, lain pula. Benar ya teh. Astagfirullahaladzim. Ya, kuing mah cobaan. Gusti. Cobian ku ceuis we nya, nu abi nya. Ah, ceuis we lah. Itu ceuis we lah, kuing aya naon teh gitu. Kuat lah. Emang sadar kieu gitu. Tiis heula cobian heula abi heula wios. Oh. Oh gitu hese jeung abi sarua euy. Sok tiis penyanakeun sih. Tah, Ceu, tah. Kevin teh naik deui salah teh. Aduh, aduh, paling Eta pamajikan mah can pernah mamawa ka dieu atuh muhun can pernah dibawa ku si Kang Dwi ka dieu teh. Geus kenalan wae. Kang Merdi kalau baru tanya. Sagala sudah ada cukup ya. Bukan segala gitu. Ah, muhun eta kumaha. Ari bukan cukup. Mahal banyak pokoknya harus ngurus lagi ya. Apa itu mah? Udah mana Siga nama Ceu di luar ieu mah Ceu. Di luar siga nama ieu mah. Wacana alus. Siga nama nyumput berdua ieu nya. Alah, ini. Oh, ieu taruh ya ieu. Ieu, Bang. Hai. Hai. Mana enak-enakan kieu. Ayo, aduh. Ya, ari dieu kumaha teh Mi? Mah, nanti nanti abah abi di mana? Bayar, Dibayar cerita. Tadi Bos Ipan ngomong, ari namanya salahnya Nabrak si kehe. Bang. Tong saruana atuh Mi. Pan tadi saya mah jauh teu. Wah, ari bayar sabaraha da mahal. Ah, Asal ampun gratis gitu. Saha eta ya? Ya, Tiis wayang tadi, tiis. Hirup teh kieu jeung kieu euy ye. Sapopoena teh euy. Kumaha deui. Nongkrong kopi ieu teh euy. Ik marasan heula kopi atuh. Lah ame teu tirisnya. Ujang, Ujang. Pan. Kopi Mang Jang lah. Kopi. Biasa hitam, hitam, hitam. Kopi hitam. Hitam. Nah. Banget sarinya sudah jahe. Ai, apalan wae. Dah. Dipuji aing boga warung teh. Bae, orang Jerman mau nyaho. Heeh, bae. Nganyukeun naon. Bener teh. Bener bener Mang bener. Penting we ngopi we heula. Kade ngukulan ngocekna teh anu kedek-kedek alah. Rada dihitung teh yang ngocekna teh. Ngocekna teh anu pakai perasaan teh alah. Mau dihitung teh kudu lah nya. Dah, gitu. Sok lah. Orang bilanya. Sok. Geus mang eta ngiluan ngobrol dia we. Itu atuh mancang bener di dia lain di rumah wae. Sok, urang duanya ah. Sok. Dieu we mang. Punten ye. Jika dia udut teh meni udah ucing sumput pisan udut teh. Gusti nu agung. Kumaha kumaha ieu tadi? Heeh. Iya. Lain bari ngobrolkeuneun, ngobrolkeuneun cenah kolot ye. Tadi teh pagi si Sudung balik di luar kota teh. Tanya ke dewek teh. Oh, senamang urang di luar kota teh gawe dikaluarkeun PHK gara-gara corona teh ya. Waduh, corona. Usum kitu mah ayeuna mah di rumahkeun kitu PHK. Usum ayeuna mah sare. Corona nih ya, tapi ka jero-jero calana. Pan aya we di imah atuh. Bener. Aya we. Iya, bari ngaleueuh tah. Alah, ya naon ieu Beb? Deurak kitu ieu. Alah si Bebeb mere. Beb, salah Beb, di masih ada tuh nu Aing kan mengbal. Ari di luar mere nu kieu, ari di jero imah mah mere nu hipo. Apem naon? Heeh. Oh, ngajarkeun teh. Geunah cenah si ayah mah nah. Asa ku bayi. Daya wawasan gitu. Kedah aing ngumpul eueuhan. Pusing. Pantesan. Jadi si Udung teh cara naon cenah teh. Heeh. Enak teh meureunan mun di dieu teh nganggur euweuh gawe. Mau gawe urang teh mah lah calonkeun jadi RT pan urang teh terek pemilihan RT ieu teh nya. Kumaha si RT itu? Ah, poek Aing naon beurit? Paseuh. Oh, bae we atuh. Ah, si RT itu, si RT kumaha? Poek, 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 poek. Jadi euweuh kemajuan geuning kitu keneh Jadi kitu keneh wae. Jadi lamun ka dieu teh kahayang unggul. Ah, gitu. Karena ku si Sudungnya. Heeh. Tapi aya di tanah Sudung. Ah, tapi bener kudu pukul heula, bener. Iya, iya. Di mana keur di imah mah bisa ulah ieu. Kebon nanaon ge hartana di mana-mana di dieu na teh. Sudung teh? Heeh, kitu-kitu oge Sudung teh. Aja euy. Neuneun duit nang ge diunggal bank sigana teh. Bank naon? Teuing Bank Maun. Soalnya ke masyarakat teh urang kudu ngolong. Ngolong. Jadi koordinasi teh babari ka si Sudung. Oh, Ya. Heeh lah enak pecahkan panu duit. Heeh. Urang ngopi jadi bayaran. Wah, bener. Gitu we enak. Ngetes yang Tes, gitu. tes, tes modulasi. Anak kita dipilih kita sarua teh nu Nah, Dahunya. Ah, bisi leuwih-leuwih. Heeh, kita ngajagana kitu bener. Tapi ini kene mah tes we ku kopi Kopi we bayarkeun teu. Heeh, tapi kan aya di PHK mah. Aing teh lain teh hayang euy tah nu kieu teh. Nah, aku naon? Jadi nu kieu nya. Tenggorokan? Lain. Naon? Pan gara-gara jalan-jalan jeung si Nono. Ka mana? Ajak makan-makan ke rumah makan Padang. Oh, siap. Nepi nyeri nu kieu teh. Akang. Bade pesen sareng naon akang? Ah, sami keun sareng naon. Ari sugan teh masenna teh nu hipu-hipu. Pas di deuleu teh datang. Allah, Naon? Kikil teh ah. Aing teh sabari ieu teh ngocek-ngocek sangu teh euy mikir ngadaharna aing kumaha. Baby-nya soalnya. Ayeuna di gemol-gemol sieun kacirian gengsi aing teh. Nya katingali kolotna bener teu? Bener, bener. Ah kapaksa we si kikil teh ditelegan ku aing teh nyeri aing. Heeh. Digayem tah hese. Digayem hese butuan aing. Duh, asa karasal kieu di imah teh geuning sono loba dulur geuning teu di posnya. Ah, ka pos lah. Keur kieu mah jigana moal beku teuing otak teh lah. Si naon teh si saha ayo teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, gening, gening. Minal aidin wal faidin, ieu geuningan loba dulur di dieu. Ieu mah. Jadi mau tong, mau tong lah. Sok. Geser geser. Cik, atuh punten lah. Ngiring-ngiring ya. Teh, pada sakantenan mesen kopi teh. Oh, nu, cik. Siap, urang candak. Dibayar can ya kopi teh? Ku ini dibayar enak. Iya. Ah, benar. Itu mah duitnya. Sok mumpung aya. Da geus eueuh mah. Cik, ah Nya kurang ayakeun deui. Kumaha kumaha kumaha. Aya kabar naon ieu di lembur teh ya? Lain kieu. Tuh. Urang teh kan enak teh pemilihan RT teh. Kan si lain enak mah nganggur meureun. Heueuh, aing teh dipecat. Udah kabeh lockdown ieu teh. Sarua lamun Uing nya. Dewek didukung. Jadi calon RT. Nah, Oh, sok mudung. Usul. Nah, bener bener. Mari ngopi. Tapi eta teh aya duitan eueuh jadi RT teh. Wah, apa lu? Apa RT di dieu nya. Jadi dia Eta kumaha? si Ablahu teh. Oh, tapi tenang barudak. Urang mah moal poho kan perjuangan barudak. Ya, gitu. Lamun urang jadi RT, salama ngajabat ngopi di warung Mang Jang gratis. Asli lah teh. Asli. Orang cekal, orang cekal. Tapi unggal malam Jumatnya. Nya nya. Ah, sia teh kos Ari unggal Rasul wae atuh tekor uing teh. Eh unggal peuting mah. RT mah moal atuh moal tekor sagalanya mah ngetongnya. Geus malam Jumat lah cobaan 2 bulan. Lamun kabayar salilana. Bener tah. Oh, mun ieu mah ieu heula, mun ieu mah. Ngajabat jadi RT ayeuna mah asal tanda tangan. Duit bolosor. Tapi da euy, warga ayeuna mah moal ngaruh atuh da ku bapak-bapak jiga karieu mah. Eh, teu nyaho aing mah jawara di dieu teh sia. Lain ieu beungeutna Pan apa aing teh jawara? Nya, aing teh apa jawara tuh? Warga di dieu mah kumaha aing cek aing hideung-hideung beureum-beureum. Nyerahkeun ka tukang celep ku aing teh. Eh, beureum rek dihideung kitu. Sakirana sakirana aya deui eueuh ieu teh anu kira-kira bisa jadi pelor jangan warga main ngeblos ka urang. Serahkeun ka urang kumaha dewek. Masalah warga Kalem eta mah kalem. Nyaho beres. Nyaho beres. Beres. Asal Jadi lah. perjanjian eta bener. Dealnya. Apan maraneh tinggal ngopi, Nah. ngomong ka Mang Ijang, unggal minggu uing mayar. Ah, Beres. Beres. Kadangu Mang Jang. Tah. Sok. Mang Jang mah anu nganyukan deui model kieu. Oh. Ingat kopi unggul Mang Jangnya. Kopi unggul, kopi Ulah dulurna mah nu karieu mah ulah. Naon ieu da teu usum atuh di lembur mah. Bari lagi teh hayang kitu mah aing. Ah, kunaon atuh? Eh, da nyaho sorangan Baby teh. Mananya ini bapak budak kareuweuh kieu nya teh ka mana nya bapana duh. Budak kieu teh geus ngider padahal mah itu jam sabaraha geus eueuh di imah nya ieu teh. Ka mana salaki teh ya? Sugan aya di pos itu ruang mulai di pos geus salaki teh teu betah di imah aya naon nya. Jadi salaki teu betah di imah. Salaki teh we kieu teh geus ngider we jeung ngadornya. Eh, aya naon ieu keur ngariung kieu. Hei, Beb. Aduh. Ceu damang. Naon, Mang? Aduh. Aduh, Ngalahin apa idin, Ceu? Iya ya teh. Ieu biasa ngariung mah. Mun ceuk, ngariung heula ieu. Ngariung, ngariung naon ya teh? Bisnisnya, Biasa, bisnis bisnis. Ah, ieu we biasa ngobrolkeun ti kopi we jeung opak ieu. Bisnis saheab teh. Bisnisna bisnis naon heula ieu teh suara kieu curiga. Saheab, saheab, saheab teh apa? Sogok gitu. Curiga ieu teh naonnya ieu teh ya. Kumaha ieu teh naon ieu teh? Ya biasa mah abi ngobrol heula di Ayo, pos. Heula, ngobrol teh, sama tetep Abi. we ngobrol terus ieu teh. Aya naon? Jadi asa diuk dina kompor. Tulungan, bantuan. Urang di pos, peuting di pos, urang di pos. Bisnis mah itu Bisnis naon, Bisnis itu naon bisnis ieu teh naon. gini. Bisnis saheab. Saheab. Saheab teh kan aya judulna, Nah, nah, eta. saheab teh. Jadi saheab teh can aya anu titik temu anu bener. Nah, eta diobrolkeun keneh mah aduh aing Masih nya di ke pikiran ulin nya. keneh. Kudu jelas atuh bisnis teh, lain bisnis teh. Kayak di kabaran. Eh, ayo kabar-kabar kudu bener ieu teh di imah. Di imah eueuh, duit eueuh. Di pos deui, di pos deui. Hayang digadekeun kalau be kumaha ieu? Alah, alah. Aduh, ieu teh kumaha nya diomongkeun dicarekan mung. Tapi bedegong. Hese mah yang anu siga kieu teh mah aduh aing enggak pamajikan Ibu teh. bisnis naon ieu teh ngariung kieu teh naon cing? Ieu jadi ieu aya Mang Udung, ya Mang Udung dek ngajak bisnis gitu nya. Bisnis naon, Nah, bisnis naon? sekalian. Bejakeun Mang Udung lah, Mang Udung lah. Bisnis naon ieu teh? Kulantaran uing teh eureun ieu teh nyaba. Kupingkeun mah. Dipecat kena lockdown. Alhamdulillah rek didukung ieu ku dulur-dulur jadi RT. Ah, teu satuju kuring mah. Nah. Oh, Beb, teu satuju, Beb. Dek milih pamajikan, dek milih RT ya. Nah, Dek kumaha? Bingung deui wae. Geus pilih mah RT nu heubeul, tong RT kan puguh RT anyar mah. Poek mah nu heubeul mah Ah, poek. poek-poek saya karasana, sembako. Aing tahu. Nah, Menang BLT di RT. Nah, di pemerintah atuh. Ini apa ngajukeun RT? RT anyar mah biheung ah. Ieu mah aman ieu Ah, mah. aman kumaha, belum tentu teu satuju. Kopi unggal puting dibayaran. Teu butuh kopi ya mah butuh masa depanan. Ayo kumaha ya? Tulungan atuh lain cicing wae bukan. Aing aing jujur sararuguh. Eh, kalau ka RT ngapa majikan? Teu satuju kuring mah. Kumaha ieu? Teu satuju. Tah, kumaha? Tah. Kumaha Teu ieu? satuju. Nya mah teh mah nya lah. Awas lamun bohongnya. Nya Nya, nya atuh. Mun bohong Kudu nurut ka digadekeun. pamajikan teh. Pokona mah RT anu heubeul tong RT nu aya sampuguh nu anyar mah. Nya mah nya. Awas mun bohong awas. Ya, ya. Nuhun, nuhun, nuhun. Awas. Kayak euy kenapa ya atuh mah aduh tong disusul wae mah. Ah, tuh damai kabosan. Urang peuting di pos, tinggal ke panpos. Ai. Eh, kudu bae mah kudu balik ke pokona. Tong dukung, tong dukung RT anyar entong. Nya siap siap. Heubeul, amat. Nya nya mah. Ya. Mohon ceu, mohon ceu, mohon ceu. Ya, Ya. tongnya tong harayu. Oke lah. Tongnya. Gampang. Ya. Gampang ceu sama ceu. Tuh. Wing teh nya mah apa. Iya, urang mah tingali di nusutan cingir jeung jempol. Maneh awak jiga cingir, itu jiga jempol nu meunang mana? Datang pamajikan si ieu mah. Ya, Eleh, aduh. datang pamajikan si ieu mah aing asa ningali tirek. Oh. Urang gitu atuh mah aduh aing mah euy. Bener-bener aing mah buka bala teh aduh Gusti. Gitu-gitu ge palem Diuk oge aing asa teu puguh asa diuk dina kompor aing aduh. Ampun. Asa asa urang nu salah. Oh, aing. Buka bala teh bener-bener. Meunang manggih di mana nu kitu kata? Aya di Pasir Koja. Oh, aing Apa Pasir Koja teh? Serem kitunya euy. Eh, bagus gitu-gitu ge. Juga aing sok sieun pamajikan mah kumaha aing pamajikan. Bener. Jawara aing. Oh, kudu jiga sieun. Sok aing mah. Nongkrong di pos. Gawe eueuh. Kalem majikan aing. Disusulan, Ya, disusulan. Mana dahar. Heeh, kumaha urang. Ya mah, encan. Oh, encan. Gedeg disusulan. Iya, Mang Ujang. Di pamajikan ini. Tapi ari sia sieun ku pamajikan. Oh, moal aing mah nya jawara kieu kudu sieun ku pamajikan sia teh. Syukur, berarti salah sahiji mah aya nu wanian lah. Iya. Uing mah lain sieun. Bejaan jadi lalaki mah kepala rumah tangga di mah teh. Mah nya si lain sieun ku pamajikan. Lain sieun ngahargaan mah ieu mah Sok salah wae. Ieu mah Lamun ngomong teh bawa balik ngomong di imah lamun geus cebrek teh. Aing dia ningali siga tirek. Urang paur nu belokan paur tekor. Nah, kunaon Pulung? Kan badag teh, belokan ge tekor. Untung aing teh ngomong kieu malah petaka, malah petaka. Boga bala teh. Tulungan di sarua ye bala ge. Nu jeung sirikeun wae aing lah euy. Sok aya yang ieu euy kos nu heueuh ya. Eh nu nu heueuhna teh kitu. Lamun ayeuna sok di urang teh cicing di dieu. Jadi pamajikan bener oge eta oge. Heeh, si dipikir-pikir mah urang teh. Coba nongkrong, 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 nongkrong. Tapi kan lamun milih urang, mun milih urang geus sidik tinggal ngopi. Kajamin. Ku iya dicatat ku uing dibayar. Tah. Geus aman Urang posisi anu tadi kopi cek mah. Mang teh ya, sekalian teh geuningan. Benar, benar. Sekalian ka imah teh kumaha eta nu sekalian ka imah. Didinya ulah ngagugu pamajikan Oh, kade gitu? Nya. Nah, kumaha? Ieu mah pamajikanna urang ieu we sebutna enak mah. Ngaranna Neng War-war. Ah, War-war anjing. Tapi nu pantas mah ieu, nu pantas mah si Neng Nah, bet nunung. Apa awakna siga gunung? Kalau. Awakna ngabeledug panas. Gusti aing. Cek uing mah pantas Aing mah euy. Geus lah tong ngabahas eta ganti lah ganti aing mah. Aing mah kumaha supaya jadi. Tah, bener Mang Ujang. Aing mah aduh. Geus we ge pamajikan Jadi lalaki mah ulah ulah susis lah. Susis. Lah eta Gitu. Geus ganti we aing Tah mah. tiga si ieu wani ku pamajikan teh tah. Tipe jawar mah eueuh kudu sieun pamajikan. Bener. Karena mah ieu kumaha carana ngalopi pamajikan ieu. Tah, Kudu supaya jadi. Tah gitu. Tah ibu-ibu mah loba. Loba. Aya nu rada herang-herang ku ibu-ibuna atuh da beureum bapak-bapak teh biasa kudu herang mah rada mengkol otak. Ayah tuh biasanya sugan ayah ayah. Oh, gampang Ayah, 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 Aing gampang-gampang kela nya mengudungnya. Keur keprakna eueuh. Ari nu gareulis di ari aya keneh kitu. Deui. Eta teh jangan rayu bapak-bapak. Kon dari kampanye tim kampanye uing. Nah, bisa. Uing kayak nu ngabiayaan anak. Eta. Kudu neangan tah. Kumaha Kalem kalem lah. Mahal dewek we geus lah. Nyaho beresnya. Nyaho beres, Beres. RT. Kona mah jadi we udungnya. Bener. Nah, jadi kumaha kieu geus kieu ye. Geus kayak kieu mah. Oh, udung nyaho jadi. Jadi kumaha dewek we. Coba bayar namanya lain kurang sono, dari warung can Oh, tutup. nya. Bener. Warung. Siap, siap, siap. Mangga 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 mangga. Kayak ke gelas lah gampangnya. Gampang, gampang. Siap. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Urang mulai bergerilya. Bener teh. Nah, warga. Ya. Tah eta ide alus tah. Tapi omat kudu nu geulis. Jadi bapak-bapak teh Terpesona. Gitu ku rayuanana. Siap, ayeuna. Siap. Aya eueuh, aya eueuh. Aya, Aya. cuma dewek cilai Geus nyaho lamun jadi. sakirana aya mah. Nya. Keun ke kopi dibayar ka warung manjang, geus beres kabeh. Ka imah. Ya, benar, benar. Siap. Ini narima beres. Siap. Kebutuhan naon? Tah uingnya. Siap, siap. Oke, Assalamualaikum dulu. Waalaikumsalam. Nah, nya nya. Proyek lumayan. Proyek kurang ayeuna mah euy. Kopi teh sigana ieu mah euy, sigana sigana ieu mah. Cilai mah nguyuk kopi teh siga gajah nyuruput kitu. Eh, nikmat cobaan. Udah teu bisa pan aing mah. Oh, bener bocor. Tukang kolontor. Tapi mang kurang mah aya eueuh channelna. Aya loba tenang. Geus ayeuna we tong isuk-isuk. Heuh. Heeh, Mang mending kene ayeuna. Tong geus tong dingkengke deui pokona mah bisi kapilaan si si RT eta ge pasti kali sarua. Heuh, ayeuna kereangan Dah, masa. nah, ini pamajikan. Mah ngomong Oh, Terus di brief. Nah, Jaga teh eta. Bisi ayeuna geus kaismuan ku pamajikan. Tapi kumaha sok kabeh. Kabeh urang mah ulah kaismuan ku pamajikan. Uing mah Nya ulah. Ngan omat uing ke mengharapkeun pamajikan heueuh heueuh. Heeh, kitu we bae. Heeh, heeh, bueuk gitu Nah, gitu heueuh bueuk gitu bener. Geus kumaha? Bueukna ganti ku sia. Aing sakit tong uing wae atuh. Aing kumaha teh ayeuna wae? Kalem pokokna mah si Sudung mah nyaho jadi. Heeh. Pan urang boga pusaka atuh. Nu kumana? Eh iya teh pusaka aing batak dipapake unggal poe ge. Eta teh. Iya teh pusaka kieu kieu ge. Woi, Sugan teh. Naon sih eta? Lamun di India mah model lampu wasiat Aladin. Heeh. Tah ieu mah lain aing. Naon ieu? Nya. Digosok teh kieu. Juk jilah gitu eta jin. Pungkeurekan ya. Gampang. Ayo tuh, yoh, ayo urang siar lah, urang usaha lah. Sugan we, ka warga, sugan we. Milih si Sudung benar teh. Bener. Kudu ya mah kudu bisa eta Sikap mah. heulaan, sikap heulaan ke teh warga Urang teh teu nganyuk wae ka marung. Jauh. Mang Jang, tosnya aku Mang Udung tadinya. Atos, atos. Nuhun Mang Jang. Ayo, urang usaha heula ya. Ya. Nang ngider. Jeung napal di naon eta. Naon, Mang? Koret? Kaget. Ayo. Ayo tuh, balik lah. Heula atuh dagoan euy, uing euy. Ayo. Ah, aing mah teu ka pos ah, ayeuna teh pemilihan RW. Aneh urang we menang kumaha carana ya mah kudu ka si trio wek wek eta. Ameh urang menang. Jadi urang RT deui. Cara hiji-hiji nama kudu bayarkan kopi ka si trio wek wek eta teh. Aing ah ka pos ah ka trio wek wek. Sugan aya. Nah, areuweuh si trio wek wekna ieu. Asa kopina aya si trio wek wekna euweuh. Mang Jang, ari si trio wek wek ka mana Mang Jang? Arangkat namanya teh. Buka Aduh. julaleos dah tuh. Ngalereos Ya Mang. kopi lagi tuh tacan sarep. Ah. Sugan teh aya di dieu bade ngobrol. Kan pemilihan RT teh ya. Nya. Ah, euweuh si trio wek wekna lah. Oh, ka imah deui we lah, urang samperkeun. Ah, nganjang ka tetangga sugan weh. Jadi wow, eh kitu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bade ka saha? Bade nganjang we, iya abdi nembean di dieu. Oh, nembe nya. Mangga atuh kalau calik. Tapi ieu mah nyandak kue kanggo di dieu. Oh. Emang asalna ti mana teh teh? Ti Garut abi mah. Oh, ti Garut. Nuhun, aya teh nembean di dieu oge cenah saurna teh. Ya nembe nya tapi lumayan lah. Oh, lumayan. Nuhun. Aya di dieu teh aya naon wae Ci teteh. Da abi kan nembean di dieu can terang naon. Upami warung teh paling mana? Warung aya di belokan belok ka dieu terus kayak ka dinya aya. Oh, anu di bengkernya. Oh, di bengker nu deket pos. Mangga atuh ieu dileueut. Ya nuhun teh, aduh repot-repot. Iya. Kalau minum kok. Oh, atuh. Keur mah jeung si Sudung urang teh kan baheula heuh. Heuh, justru eta. Uras urusna naon teh moal hese. Moal hese daripada jeung si RT ieu mah. Biasa belah kumaha anjing Ari can aya duit mah moal digawean. Apa kamari ge nya? Tapi ge tara dipangmayarkeun acan sia belah kumaha. Aya pangmayarkeun eta hayang teh. Mah unggal minggu dibayar urang ngopi sakumaha ge bener teh. Eta urang teh. Ngirit-ngirit isi saku. Alah. Majarkeun teh aya eta sak. Aya. Nah, aman we warung enak. Aman we geus. Aman geus ka warung mah mah urang teh. Bener teh. Bener. Mang Jang ge percaya sih ge tukang nganyuk ge. Jong-jong Mang uing asli. Heeh, bener. Si lain tinggal heula aya eueuh. Kolot geus geus tinggal. Ai kolot mah di belakangan di mana ge sia teh. Aya sendal. Ya sok sok atuh. Uing ge. Geus bagian ngeunah kolot. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Itu kudu tegang tarik di muka. Duh. Ya, Semangat aya muka dieu lah. Duh, kaleresan jeung aya dua nana lah. Damang. Atos ya, aduh. Paling petan teh ya, ini salaman oge. Aduh, karabesan nuju araya gini nih. Nuhun. Dia nganjang we ka tetanggi. Oh. Meh rada akrab gitu ya. Nuhun. Atos. Bari ngadamel cai. Bari ngadamel cai. Ah, ios kita dah ngarorok. Istri malu, ah. Ciherang berat tuh. Ada mah cai. Mun Ciherang ya. Ciherang wae. Tong kopi-kopi wae eta nya. Akang biasa mah herang tapi hideung amis rasana. Siga akang pisan eta mah atuh. Gusti, aduh. Ngomong-ngomong aya naon beri ka dieu teh? Eh, teh urang teh bari Bari hilap gitu. Silaturahmi, bener teh. Leres. Kan warga baru ieu teh. Si Neng teh nya. Tah kadua teh aya ibadah urang teh. Apa meureun pemilihan RT teh ayeuna teh. Tereh. Iya. Urang sina ngadukung. RT dukungan urang. Leres teh. Nah, gitu akang ka dieu teh. Atau saya dua. Sepuh mah terakhir. Sarah teh nya. Oh, sok tara euy teh euy ieu mah ni. Jajampean wae. Lain mah jajampean wae. Anu teh. Aduh. Nah, aduh, ngomong pisan nya. Seger. Siga nu masianana. Ditampi. Mangga. Sok teh rame raos. Alah, mimpi sejuk ieu. Biasaan si Neng nyejukkeun ieu. Eta RT RT teh kumaha? Mun ieu teh kaleresan teh sekedap deui kan pemilihan RT. Pemilihan RT. Mun. Payun mah nya nu ngajabat ayeuna masih ablahu. Ah, mah. Si RT. Poek eta mah teh ah. Poek poek eta mah geus lah. Mun poek. Emang ieu aya calon nya. Nah, rencangan akang keneh eta ge. Iya. Mun eta mah sifat jantan lah. Ah, eta mah raos pokokna eta mah. Omat kudu didukung. Muhun. Nya. Ke dina waktosna, Nah. kade ulah hilap coblos. Nah. Lamun Neng teh nyoblos, ku akang dicoblos. Nyoblos naon eta? Aduh, Pilihan. Oh. Pilihan si Neng Ya. coblos, Baik, akang aduh. pemilu. Gitu. Ayo coblos wae. Aduh, coblos coblos. Aduh. Iya, macam. Ulah kaliwang. Nuhun teh. Ini pas sepuh ge aya kana nyoblos teh gitu. Aduh. Lain lamun ditinggal si Neng nya. Lamun tina pemain sepak bola, Muhun siga saha? siga penyerang atuh. Oh, lincah penyerangnya. Muhun. Nyerang kana batin akang. Hese kolot. Eh, kolot-kolot aing. Kolot mah loba pengalaman. Bener, bener emang bener aja kolot. Ah, aing. Geus nginum ge asa acan. Aing. Kade nya ulah hilap nya. Tah, Ada calon teh anu mana? Aya rencana akang. Mang Udung Pak namanya teh. Udung. Pak Haji Udung. Haji Udung. Udung. Mau heula di sauran mang gitu alim di sauran haji-haji ieu teh. Jalmina teh anu gantengna teh saheap gitu. Nah. Ai kesana teh hungkul gitu. Nu katirisan nya kitu teh we. Gusti. Lamun dina ieu mah tuang mah tami lumayan lah. Gusti. Ameh teh mah uing telepon nya uing nya. Heeh, jadi Haji Udung nya. Meh apa? Teh can apaleun si Udung. Ku si lain telepon. Oh gitu. Heeh, wanohkeun. Jadi Oh, apa? Oh siap. iya calon teh. Nah gitu. Siap. Bisi bingung, bisi bingung ke. Heeh. Da deukeut di dinya tah. Di mana? RT 9 RW 4 si eta Oh, teh. RT 9 RW 4 bener siap. Nu pengkeran abi eta mah nya. Muhun. Muhun. Eta pisan antara katinggal jalmina teh. Sok sok buru telepon. Mingke heula ieu kan pilarian heula ku uing teh. Asa ngoyak ieu. Da si Sudung mah teh leungit kudu ditangan sagala sia teh. Hilap deui teh namina saha? Cocok. Udung bin Abdullah Asgab. Aing ngaranna saha? Nya eta hilap deui abi ge mang ieu teh. Astagfirullahaladzim. Aduh, ieu teh kumaha itu kabar barudak teh di dagoan telepon teh. Nu nelepon. Lumayan sugan we kapilih jadi RT. Tapi urang jadi RT mah kudu bener-bener kurang dukung kabeh masyarakat jeung warga. Urang mah kudu amanah jadi RT. Lantaran RT ayeuna mah cenah gejul. Tapi asa kabar itu barudak kemarin. Nah ieu teh nya. Duh, we telepon asa hariwang ieu teh. Saya ku sana ngaleuh lah we santai. Iya tuh ah di. Ditampi Neng. Nah, lamun ieu mah siga nama ieu. Ini siga Terak. ngope nya Neng. Baru leut ieu. Teurak mun eta mah nya. Teurak nu kieu mah teh. Teh tong tarik teh ngomong teurakna atuh. Ah. Sugan aya gitu ah. Jadi dago-dago urang teh nelepon. Ci, kabar naon? Kade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha heula ieu teh? Tah hadir kitu. Ah, ieu wing kebenaran ieu keur di imah si Neng. Mun bisa mah mang ka dieu mang ieu di RT 8 RW 4. Di imah saha eta teh? Apa teh imahna? Eta imahna hareupeun mah saha eta teh ieu teh? Meja. Ma Ija, hareupeun Ma Ija. Oh, heeh heeh heeh. Nya nya aing geus Nya, sok burunya. Uing ka dinya ayeuna nya. Sok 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 sok. Waalaikumsalam. Ah, ayeuna mah wang ka imahna si Trio wek wek ieu ka si Empi heula we aing. Segala mah. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Pak RT damang. Ari Empina aya. Teu aya nuju angkat teh teh Pak RT. Aduh, ieu teh aya. Priyogi. Muhun aya pemilihan RT teh atuh. Oh nya Bu. Sip lah tos Pak RT lah entong sasaha Nya bade deui. dicalonkeun deui abi teh. Pokokna mah bantuan naon, bos naon. Iya. Karu barudak sakola aman we siga Aman, nu pasti tos-tos. hebat Pak RT mah. Pangsaurkeun deui nya kampinya nya, Pasti. Bu, nya. Ibu mah dukung RT nu dulu, mau RT nu sekarang lah. Can Siap. puguh RT anu baru mah. Tah can puguh Can jabar puguh. deui. Isi nyeleweng teh mah lah kudu Tah, bibita. eta. Nu sidik we RT nu lama lah. Tos-tos we, Tos, nya. abi mah dukung Pak RT. Siap. Mangga dukung RT nu baru moal Pak. Siap abi ka lanjut atuh nya Bu nya. Nuhun, mangga mangga Pak RT. Ah, ayeuna mah ka imahna si Kang Meri sugan we aya ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Pak RT naon? Ari Kang Merina aya. Kan keluar cenah tadi tadi pos. Ayeuna teh aya pemilihan RT teh atuh Bu. Di mana pemilihan RT na? Yang ke aya milih abinya deui nya abi bade nyalonkeun deui. Nya nya atuh da tos karaos sagala-galana ka Pak RT mah nya. Iya. Duka inu RT ayeuna mah. Bisi nyeleweng kumaha kan. Oh, tak kitu. Ke watoskeun nya Kang Kang Merina nya Bu nya. Yo. Alah baca atuh Pak ka dieu. Atos ieu bade lanjut deui. Bade lanjut deui Bu. Oh, bade lanjut sok mangga atuh Ya. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ayeuna geus tah. Istrina si Empi beunang, istrina Kang Meri beunang. Geus weh ayeuna mah pasti urang nu kapilih mah. Geus uing Kalian bisa kalian bisa apaleun? Apaleun. Piraku atuh orang ditu apaleun ka dieu. Lain deuleu aing deket jeung si Neng mah. Ku bisi kada penyengklik. Bisa naik sorangan gitu. Eta. Lain kunaon kumis teh cengklik kalah aing. Aya euy. Teu lah. Hari Neng tinggal leueut atuh. Sok atuh Neng. Akang. Leuteun ieu teh kitu lah. Aduh Gusti. Eta teh kue lope alah. Buleut ieu ku lope nu kieu. Apa nu buleut teh lope lain? Lah, oh heueuh eta bener. Oh, era ku kolot di dinya mah. Neng ditampi deui Neng. Alah. Kadang-kadang ponyo aing. Gusti, ngagung. Nah, ieu mah opiana cocok ini Mang Riri mah. Nah, aku mah gitu. Udah hipu. Baby mah nya, gunjang baby mah. Bener. Gusti Agung. Dah. Waalaikumsalam. Tadi tuh. Ya Mang Udung, cari ini cari dia Mang Udung. Wah, Ah, ini. sakitnya ka diukan. Nepangkeun lah. Tah, nepangkeun. Udung, Udung. Tah. Di Jerman Udung teh. Oh, Mohon janda Sudirman. Oh, Pak RT. Geser kan sekedik, geser sekedik. Nah, gitu. Kumaha ieu tos diobrolkeun? Atos teh Nya gitu. ieu teh nuju ieu teh. Paingan betah geuningan nya aduh. Karena nyoblos mah geuning. Oh, pantesan. Di dinya Saya mah mah ada beres aki-aki we kitu. kitu. Kumaha kumaha Omat kumaha. ye, janji ye nya. Kumaha kumaha Neng kumaha. tak ieu Neng nya. Oh, Calon teh gitu. Mohon. Insya Allah uing mah amanah lah. Ah, gitu. Insya Allah kami siang duka wengi mah gitu. Nya nya teh wengi mah kada ka bumi panginten. Mohon. Kapungkur banar ieu teh. Banar naon? Sami sareng akang. Akang banar domba nya. Ieu mah banar saheab gitu. Astagfirullahaladzim. Di dinya Gitu nya. Gusti. Kumaha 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 tah. Kumaha ieu mah atuh ieu suka kokolot ieu besok anu hera kayak kumis gitu aing. Aing Ieu kumis teh kadang-kadang nyentrik wae. Aing siga sinyal gitu barunya. Teuing kacas. Tapi tenang Neng geulisnya. Upami abdi janten mah. Ieu ngopi gratis. Alhamdulillah. Unggal peuting. Neng insyaallah aya pasti di imah mah. Gitu. Geus dibejakeun can. Tong hilap. Tah. Ieu ieu. Aman. Neng aya kaperyogian naon tong sungkan-sungkan ka si Sudung. Halah gitu. Hese. Tapi ulah di jero imah. Nah, Bahaya nu di imah. Lain. Urang teh lamun butuh surat-surat nanaon ka KNA teh. Alah ka si Sudung mah. Nyelenya alah eta. Bahan budakna kritis talampik. Nyaan ieu mah. Urang nyieun NA di dieu teh artinya mah hese ka si Sudung. Gampang tanda tangan mah duit. Nah, Nya geus kieu we lah. Da geus peuting ieu teh uing nya. Pamajikan bisi curigaeun, ieu mah saukur jang DP. Eh, ulah geus ah. Ya erek mah mun moal bisa Ulah, gituan gitu. Erek mah. Ulah erek atuh. Ieu jangan puas balik nganengnya. Amat aduh, salama rewang tapi ulah lila-lila teuing. Kagok atuh. Ulah ieu teh jang di imah. Nah, gitu. Sok neng Ya, sok neng. Omat eta bapak-bapak warga sadayana rayu. Uing coblos. Bahaya lamun neng teh nyoblos uing, bahaya kudu karieu. Ah, ayeuna mah urang deukakeun si Euis weh, da tadi teh diteangan ka imah masing-masing eueuh. Amun teu di si Euis di dan kokom teh da soalna trio we eta mah hidung belang. Aya nu herang saeutik pasti diembat ieu mah. Ah, ayeuna mah deukakeun si Euis weh heula. Sampai puguh sudah aya. Pasti dicoblos wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik mah balik. Ayeuna mah kieu nya. Ada uing rada tengah reunah awak. Oh, gitu. Uing mah Oh, balik. sok, sok, Ya, tuh. Nuhun nya, aduh. Kapok. Nyaho beres. Nuhun nya. Sami-sami, waduh. Heeh. Hampura nya. Heeh, bener sok. Ngararaon euy. Ah, ngarariung. Ieu, ieu. Jadi kumaha urang teh? Ah. Ya make lah. Bener, ka urang mah bener ngawarok. Nah, ini abi mah resep kami ngopi we ya. Punten tehnya ya. Ini buatan mana teh? Buatan mana teh? Lain. Ieu teh kokoh. Sakedeung deui pemilihan RT ye. Henteu ieu aing. Asal nyekel. Bener, ieu Kumis trio lagi we, nyentang aing. Asal dicas. Ka dieu teh, geser teh. Sakedeung deui pemilihan RT ye. Aman ye. Nya sok mah RT eh. Atur ke mah RT lah, urang mah lah. Jadi kumaha RT kumaha ye? Ya. Atur ke mah RT, kumaha dena Tadi gitu. nu anyar ka dieu dek naon ye? Hah? Ah, eta mah udung eta mah. Si Sudung eta karunya eta Silaturahmi. Kamari. Silaturahmi. Jadi kumaha ye? Hayang panggih, Ada anyar balik keluar kota. Ada nyalonkeun deui ye jadi RT ye. Nya kali nyalonkeun atuh nya nih. Ya, kumaha ye? Nya kumaha engke eta mah emang nya. Da privasi eta mah tuh hampura. Oh, jadi ada berkhianat ye teh kumaha ye? Ih, sok salah wae nya. Salah wae sih. Berkhianat kumaha? Kumaha maksudna berkhianat teh? Sama ieu ente pas di posisi urang aya di luhur ente ada berkhianat ayeuna aya pemilihan kieu teh. Tah jeung kolot tah ngabalu kitu mah jeung kolot. Hah? Beres Biar lah. Eh, aing lah. Eh, si Sete. Tah nya, eta kurang pisan kitu. Anu hianat mah nu nguseup heuh. Heeh, nah kumaha kitu? Dibere eupan ngait heuh, tah eta berkhianat. Bener. Lain wing-wing lainnya. Ini kitu sih lah. Lieu. Itu kumaha tuh milihna anu mana? Akang we. Warna Si Kang Udung. Kang tos we Kang Udung. Kang Udung we. Kang Tos we, Udung. si Kang Udung we. Oh. Tadi ulah Kang Udung we. Nya teh nanaon ieu nya. Ya. Eh, Lumayan, Neng. Muhun. Moal hese engke mun Moal hese. Tidak, tapi ini teh siga nama. Asli. Asli. Sing tinggal asli palsu. Eh, Tengah hargaan dewek. Acis ieu mah. Duh Gusti, nu agung acis ngecek. Kan nu abi hilap di di mana aya hilap. Oh iya aya Gusti. Nuhun, lumayan kan Neng kanggo beasnya. Kali neng ngabaso ieu mah. Naon sok cicing kalau sok ieu udah usaha teh ulah we. Batur mah nyate teh jeung si Neng nya. Heeh. Satusuk aing mah jeung domba na. Langsung sabeundel gitu. Langsung ditusuk sadombana. Gusti. Lila. Lain mun bandar atunya. Bandar mah hese jeung bandar. Ah, aing mah trio wek berkhianat aing lapor ka istrina. Ya si eta mah kabeh pada sieun ka istrina. Pokona aing geus dilaporkeun ieu. Tah ieu imahna ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kalau Pak RT. Bu, nuju naon, Bu? Biasa wae nuju ngobrol. Terus disampaikan teh acan ke suami. Atos. Kumaha saur suamina teh? Nya cenah muhun moal milih RT anu baru bagaran jeung lami. Nah, tadi teh abi teh ka ditu ngobrol. Aya teh berkhianat hoyong milih RT nu ayeuna. Oh, saha Pak RT? Saur abi tadi, abi ka jam anjing ayeuna mah aya di imah sanda deui. Oh, wah, bahaya ieu di mana eta Bu? Neng ini. Oh. Balik we Bu ibu. Aduh, kita kudu mah paneunggeul ieu mesti kana. Sok geura besi aya Aduh, naon. udah balik itu lah itu cerita di. Nah, ieu teh kitu. Tah kitu diomat-omatan teh eta teh nya. Aduh, ah erek ngontrol salaki. Kemana, Cek? Dek ka Bu Miranda eta cenah. Oh, sok atuh. Ke lah urang ieu lah urang tinggal yeuh, Cek. Ya sok, ini sok. Di imah anda ye. Oh, cing ayo. Mana itu? Inceuna tuh lagi. Ayo semua nanti nya. Pokona mah. Nah, teu ngadenge nya Carekan we. Soalna aduh Kita tadi tadi Astagfirullahaladzim. zaman itu ngobrol berduaan. Pengkhianat ka Pak RT. Nah, ibu-ibu tah. Tah, ningali tah. Tah, kuat saha tah. Paingan. Paingan ieu kumaha ieu teh? Tah. Ai tadi di Beb. nah. Boga cepil teh, Beb. Ah, ieu sarwana. Eh, naon, Pak, ieu keur ngobrol. Aduh. Aduh, eh, ngobrol teh ngobrol kumaha ieu? Pas bisa teroskeun ayahnya. Tah, bisnis bisnis tah lah. Sopi bisnis eseng ieu teh kumaha? Tah. Eh, Ente jangan tadi teh ngobrol. Oh, kok tadi di pos. Tadi teh di pos, nah. Tah, tadi ongko Jawa. Aduh. Nah, lu bisa milih RT ieu pas di bejaan. Henteu, anu RT ieu nya mah. Mah paingan sarwana. Sarwana ieu mah. Ya, ai tadi ongko rek di pos nah. Oh, sok ningali ka dieu geuning atuh. Lain ieu bari bisnis, bisnis Ah, nyeungan pemilihan kopi. RT, pemilihan gitu. RT, pemilihan rana mah di dinya mah. Iya. Paingan dua atuh. Ulah sieun ku si Neng ah. Eh, ah di dinya mah da sok kebiasaan wae. Ih. Moal penting ngeluyur. Pan tadi beta si Acek war-warnya. Ieu suara-suri sarwana deui. Aya randa di imah we di imah randa teh pantesan di imah teh betah. Bisnis, bisnis topi. Topi we. Tadi teh teka kuping, pilih RT ieu lain RT anyar. Ayo mah, Tadi mah RT ieu, Iya, kudu milih teh. Ngabohong wae. Ieu bisa digaplok ku cenah. Ah, iya, lagu henteu Emang pilih RT ieu cenah. Henteu, eh. Urang teh badami teh milih RT ieu. RT. Lain lain ceu, bener. Lain, ceu. Lain Pak RT. Nah, Paingan, paingan atuh. Ya kurang kumaha, pamajikannya nya seksi nya bahena. Alah. Bahena kumaha ya takut milih di lana. Ah, urang kumaha tah. Kumaha. Tah sarwana ceu, ieu oge. Iya, Eh, ieu Pak RT berkhianat. Berkhianat. Jadi kudu kumaha kan? Tangga we ceu. Tangga wae teh. Keluar. Eh, berkhianat Pak RT. Bawa balik tangga ceu. Tangga nya. Nya. Kudu digusur ieu mah. Nya. Ayeuna tadi marah. Tah, kenal. Gusur, ceu. Padahal kurang kumaha ieu ceu saksi-saksina depan belakang baheuna nya. Jewer, jewer. Jewer. Mau balik. Ieu mah kudu teu. Alah, aing. Ayo, ya. Ah, batuan cing wae. Ayo kumaha ieu deui Pak RT. Lain itu mau balik. Jewer. Bawa balik. Bawa balik. Karena era di duaan mah tuh. Ah, ya Allah. Geus kudu balik. Duanya jeung Pak RT. Ah, balik ayo. Soalna ayo, Neng, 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 layanan, Neng. Iya. Kita kan gaduh caroge, gaduh istri. Caroge abi. Sok ya.